baik keselamatan di dunia maupun keselamatan di akhirat, maka harus tetap tepat sasaran cinta Anda ke siapa Anda mencintai dan siapa yang dicintai oleh Anda. Ke jempet tong baratuk jerang. Aya nama batuk besok dicurigai gitu. Sasaran cinta yang tepat dan terarah itu sasaran cinta yang menuju kepada Allah dan kepada Rasul. Orang mencintai Kangjeng Nabi maka itu tepat sasaran. Cuman cinta itu perlu pembuktian. Tidak hanya sekedar lewat wacana, tidak hanya sekedar lewat kongres, tidak hanya sekedar lewat obrolan-obrolan. Cinta itu tidak berbicara, cinta itu tidak kelihatan, tapi akan kelihatan dalam bentuknya merealisasikan yang namanya cinta. Pribados tekedah naros ka ibu-ibu pasti jawaban sami sareng jawaban jalma utara ngaji tara salat. Lamun seud ditanyakeun apakah kita akan mencintai kepada Rasul, apakah kita mencintai kepada Rasul, itu jawaban pasti sama. Bahkan ada sebagian ulama, jangan Anda bertanya ketika ada yang bertanya seseorang apakah Anda mencintai kepada Rasul, maka jawaban Anda harus dipikirkan dulu. Jangan gampang Anda menjawab saya cinta kepada Rasul tapi pada buktinya tidak ada buktinya cinta kepada Rasul, maka cinta engkau adalah cinta yang dusta atau modus. Pasti jawaban sami lamun ditaroskeun cinta ka Kangjeng Nabi itu tidak perlu dijawab gue ibu. Tos kasakuan ku pribados ge jawabanana pasti cinta. Namun cinta itu tidak hanya sekedar lewat lisan. Apa buktinya cinta? Seorang pemuda dia mencintai kepada pemudi, maka dia akan melakukan apa yang membuat bahagia orang yang dicintanya. Pada saat yang dicintanya itu akan sampai kepada hari dan tanggal kelahirannya, nu disebatkeun nyaeta ulang tahun eta kabogona, bari anu dipi kabogona teh cantang tuh bakal nyalametkeun, bahkan nu karasa kurang sadayana mencintai kepada selain Allah dan Rasul, mencintai ke anak urang anu nepikeun bebeakan ngaulang tahunkeun anak urang, cantang tuh nyalametkeun anu puguna mah loba musingkeun. Urang ngaulang tahunkeun anak urang sagala diaya-ayakeun, sagala dikaluarkeun, dasarna nyaah ka anak urang, cinta ka anak urang, nepikeun tanaga urang terkuras dipake masak, dipake nyadiakeun, pikeun ngaulang tahunkeun anak urang. Maka ketika seseorang mengadakan ulang tahun, apakah ulang tahun dirinya ataupun ulang tahun anaknya ataupun mengulang tahunkan suaminya, tidak terdengar ada suara sumbang dari orang-orang baik anu sagolongan jeung urang maupun nyaeta luar ti sagolongan jeung urang, tidak pernah mendengar ada kalimat bid'ah ngaulang tahunkeun anak urang. Bari anu diulang tahunkeunana kurang sadayana, cek tadi cantang tuh bisa nyalametkeun urang dunia dan akhirat, cantang tuh bisa nyenangkeun diri urang dunia dan akhirat, tapi dengan sebab dasar cinta urang sadayana bebeakan ngaluarkeun biaya, bebeakan tanaga terkuras rek ngaulang tahunkeun anak urang. Dasarna kenapa saya sampai habis-habisan dikeluarkan biaya, habis-habisan mengeluarkan tenaga, dasarnya karena orang cinta ke anak orang. Seorang pemuda apabila sang kekasihnya mau sampai pada hari dan waktu kelahirannya, dia akan mempersiapkan kado terindah. Bahkan hari-hari sebelumnya dia sudah mengumpulkan uang, dikumpulkan uangnya untuk
membikin satu kado yang akan dipersembahkan kepada yang dicintanya, kado yang terindah, yang paling hebat di antara kado-kado yang pernah dia keluarkan. Kenapa ini yang paling hebat? Karena ini adalah sosok seorang yang saya cintai, seorang yang saya sayangi. Maka ketika dia berulang tahun, saya akan menyediakan kado yang terindah. Urang sadayana cinta ka Kangjeng Nabi. Kado naon anu geus dipersembahkeun ka Kangjeng Nabi? Geus sabaraha juta anu dikaluarkeun jangan mulutkeun Kangjeng Nabi ngaulang tahunkeun hari kalahiran Kangjeng Nabi. Geus sabaraha juta. Kalau kita berbicara masalah cinta ka Kangjeng Nabi, ternyata cinta urang sadayana diakui tidak diakui, terjawab di dalam hati urang sadayana menjawab bahwa cinta urang ka Kangjeng Nabi cuman baru sebatas lewat lisan saja, encan tembuskan hati. Kalau seseorang mencintai Kangjeng Nabi, entos tertanam di dalam hatinya, tembus karena hatinya, apapun yang dilakukan ku Kangjeng Nabi, apapun yang dilakukan oleh yang dicintainya, dia akan diikuti, dia akan dijalankan apa yang telah dijalankan oleh orang yang dicintanya. Urang cinta ka Kangjeng Nabi can mampu tiap peuting ngalaksanakeun tahajud, padahal eta tahajud teh perbuatan yang dilakukan, yang dicontohkan oleh Nabi urang sadayana. Kalau Anda berbicara cinta kepada Nabi Anda tidak akan meninggalkan sholat tahajud, karena sholat tahajud itu adalah dawaman orang yang saya cintai. Tapi pada buktinya Anda berbicara cinta ka Kangjeng Nabi, ngalaksanakeun tahajud engke lamun urang keur butuh teu boga duit, keur bingung kahara aya hadir tahajud. Maka seueur para ulama nepikeun kabebeakan bagaimana cintanya seorang perempuan Siti Khadijah radhiyallahu taala anha. Konon menurut riwayat itu Madinah hampir setengahnya tanah milik Siti Khadijah. Siti Khadijah seorang perempuan yang kaya raya. Di akhir hayatnya dia jatuh miskin. Tapi dia bahagia. Yang tadinya dia kaya raya, tanahnya di mana-mana. Hektaran tanahnya di mana-mana, bahkan di negara yang dimuliakan oleh Allah yaitu di Madinah, tanahnya di mana-mana, semuanya habis. Bukan untuk dipakai hura-hura, bukan untuk dipakai yang lainnya, tapi untuk memperjuangkan perjuangan Nabi urang sadayana. Kenapa sampai habis-habisan Siti Khadijah? Punya keyakinan di dalam hatinya siapa yang diperjuangkannya dan untuk apa perjuangannya. Tanah boleh hilang, hektaran, tapi surga sudah menunggu dengan sebab perjuangan menghabiskan tanahnya untuk perjuangan Sayyidina wa Habibina wa Maulana Muhammad. Geus sabaraha hektar tanah nu ku urang nyaeta pikeun perjuangan agama. Geus sabaraha juta nu dikaluarkeun ku urang sadayana pikeun perjuangan agama. Terlalu jauh orang ngawakafkeun tanah hektaran, terlalu jauh orang membikin masjid sorangan, terlalu jauh orang membikin pesantren ku sorangan, ku harta banda urang sorangan. Inu deukeut we di depan mata kita. Pernah kita mengadakan acara muludan ditangkes ku sorangan, belaan bebeakan urang sadayana, karena ini adalah sosok yang saya cintai, yang belum tentu tahun depan umur saya akan sampai kepada bulan Mulud. Maka ini kesempatan akan saya habiskan pikiran, tenaga saya, biarin saya terkuras, berapapun jutanya saya akan menjual apa yang dimiliki oleh saya. Acan tapi kadinya acan. Berarti cinta orang perlu dipertanyakan, ada apa dengan hati kita ketika kita berbicara cinta ka Kangjeng Nabi. Beakna harta banda urang dipake muludan tong keung tong salempang, Allah nu ngajamina. Para ajengan, para kiai mempublikasikan. Maka pribados mah harus nikmat tiap acara muludan itu geus dipersiapkan. Andai kata biaya tidak cukup, apa yang saya jual? Motor geus dipersiapkan, mobil geus dipersiapkan. Pernah ngajujualan orang jang muludan.
Nu karasa kurang sadayana urang mah bukan mengeluarkan tapi justru mengambil keuntungan. Semakin banyak muludan bukan berarti tidak boleh mengambil keuntungan, silakan. Karena adanya muludan itu untuk memberikan keuntungan, adanya muludan itu untuk memberikan kemakmuran, adanya muludan itu untuk mensejahterakan umat-umat Islam. Nu karaos urang sadayana upami dina acara-acara muludan udunan paling gede na upami 500.000 mah bisi sakalor. Ya pasaran urang lamun aya acara muludan urang udunan 20.000 nu dikaluarkeun ku urang jang muludan 20.000 eta ge hasil gabungan urang ngaluarkeun 20.000 tapi kauntungan anak bungkusan hampir mawa 4. Cinta itu tidak mengharapkan balasan tapi ada satu kepuasan. Apabila orang yang benar-benar cinta, berapapun yang saya keluarkan, harta kecil, nyawa siap dipertaruhkan. Demi siapa? Demi yang dicintai. Itulah dahsyatnya sebuah cinta yang benar-benar cinta. Jangankan harta kecil, nyawa saya siap korbankan, nyawa saya siap hilang demi membela orang yang saya cintai. Batur mah bebeakan nepikeun ngaluarkeun nyawa, nepikeun korban ngaberaan partai anu cantang tu salamet di akhirat. Teu saeutik golongan jalma rela teu wau jeung tatangana, rela teu wau jeung dulurna gara-gara beda pilihan. Bari manehna teh lamun jadi nu dipilih kurang teh teu jadi RT acahan. Ngan peda dibere duit 100.000 nepikeun rela putus silaturahmi dengan keluarganya, dengan tetangganya, diputuskan silaturahmi karena beda pilihan hanya dengan uang 100.000. Relakah silaturahmi Anda terputus dengan sebab beda pilihan gara-gara dibere 100.000? Pilihan boleh berbeda tapi silaturahmi tidak terputus. Karena orang bebeakan oge da geus jadi mah moal inget ka urang. Saha si calon nu teu bager, aing ngaran-ngaran calon mah bager. Tong boroning calon presiden, tong boroning calon bupati, tong boroning calon camat, calon minantu ge bala lager. Calon minantu lamun rek datang ke anak urang malam minggu sagala dibawa. Martabak bangka dibawa, roti bakar dibawa, ramutan dibawa, buah nu aramis ke dipilih dibawa, geuning bager calon minantu. Dan geus jadi minantu mah boro-boro inget kadang ke satahun sakali. Merena oge ngan 100.000 ngamplop ngan cicing di imah saminggu. Eta teh lain ngagarong teh. Nah berbicara masalah Nabi urang sadayana, Nabi urang itu pantas untuk dicintai. Bahkan Nabi urang sadayana pantas untuk dibela. Akan berharga hilang nyawa kita ketika seseorang hilang nyawanya membela kepada Nabi urang sadayana. Nges aya jaminan ti Allah jeung ti Rasul. Jalma hilang nyawa demi partai can aya jaminan salamet. Jalma hilang nyawa demi yang dipilihnya can aya jaminan salamet di akhirat. Tapi ngabela agama, ngabela Kangjeng Nabi, ngabela muludan we. Ngabela muludan. Jelema nyebutkeun keur naon muludan, bid'ah muludan kurang dibela. Nepikeun urang ayeuna andai kata terjadi korban nyawa, hilang nyawa, membela muludan, ada nilai harga di depan Allah. Karena nu karasa urang sadena bahasa ulama pahkum bidohir, pek hukuman secara dohir untungna muludan. Tong boroning nyaritakeun Kangjeng Nabi, ieu mah kauntungan muludan we. Tukang kue mah hayang unggal poe muludan. Di bulan mulud tukang kue pesenan di ditu di dieu.
jang muludan eta tukang kue mengharapkan ke Allah teh hayang muludan teh tiap saat we. Berarti muludan ada banyak yang diuntungkan. Tukang tenda, tukang sound system, tukang panggung diuntungkan dengan sebab muludan. Saat ini diuntungkan. Saya mah makanya pengusaha segala. Ngelompat ke pausan. Mata rata-rata ajengan kalawin deui teh lamun geus muludan. Nah, apa manfaat di balik muludan? Nyaritakeun heula muludan we. Ieu jalma nu teu pahameun kana eusina sehingga mandangna teh dina cangkang we. Dina cangkang loba golongan jelema anu terjebak ku cangkang. Encan ansruk gajerona. Begitu nempo eta judulna muludan, jelema jadi mundur. Oh di nabina. Rek ngaji mah ngaji we, make jeung muludan segala. Rek ngaji mah ngaji we, ulah jeung rojaban segala. Moal kuring mah moal hadir nah eta acara muludan da eueuh di nabina. Mending keneh rutinan we abdi mah. Naon senenan, apan senenan eueuh di nabina kehed sia. Aya kitu keur zaman Kangjeng Nabina, ibu bade angkat tadi, ece bade ka mana? Bade ngaos mingonan. Aya kitu ngaji di judulan mingonan ke zaman Kangjeng Nabi. Senenan. Oh, nah tu urang sok ngaranan sorangan. Bade rutinan sahriahan bulanan. Bade rutinan nyaeta mingguan, bade rutinan senenan da di Nabina. Ari kana mingguan kana senenan maneh mah teu dipermasalakeun ngaji teh, ari kana muludan nah jadi error otak maneh. Boa edan sia teh. Peda di judulan ku muludan loba golongan jelema nu sieun ku muludan. Pek cenah ancurug heula tuh. Cenah ancurug heula, ulah nempo heula eta judulna ancurug ka jero, supe ka jero teh. Oh geuning aya maca Quran. Aidina Al-Quran aya parentan maca Quran. Oh geuning aya maca Quran. Oh geuning aya silaturahmi. Oh geuning aya sedekahna. Oh geuning aya di dinya ngagungkeun Allah jeung ngagungkeun Rasul. Oh aitos ancrug mah nya. Tuh. Mata kula sok nempo heula penampilan. Salaki urang balik digawe kucal, ulah nempo penampilan, tempo eusi sakuna kosong. Ulah sok loba katipu ku penampilan. Nu datang ke anak urang, wah, mawa mobil ayeuna mah bisa nyewa. Bisa ngarental. Nah, apa dibalik keuntungan muludan?